Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdah, sadaqa wa'adah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnata wa qadala li hudah amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa sidqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Al-ayah wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam talabul ilmi fardhatun 'ala kulli muslimin wa muslimatin. Hadits sadaqallahu al-'azim wa ballagha nabiyyuna al-hadith. Wa nahnu 'ala dhalika minash shahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Hadratul mukarramin wal mu'azzamin, segenap para asatidz kiram, para kesepuhan, miwah sesepuh, terutama pisan pun drama anu kusikir belas dimuliakan sering ditedapi doakna. Oke, para jamaah sadayana, para santri, para pemuda, mudah-mudahan orang sadayana selalu pengen limpahan hidayah, taufik setahnya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakum tipayun, mangga orang sesarengan punya tersakur ke Allah, anu maha ghafur, anu selalu mempanjangkan kenikmatan ke orang sadayana. Mudah-mudahan orang sadayana kalau mungkin hamba-hamba Allah anu tiasa mensyukuri karena segala nikmat anu pantas dipastikan ke orang sadayana. Salawat dan salam pamugia selalu kami pasturahkan kehariban alam Nabi Nabi Karim Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Oke, ke para keluarga, para sahabatna, para tabiin, oke, ahmad tabiin, berikut orang selaku umatna. Para jamaah sadayana, seperti biasa, anu pertama orang ngaos tauhid. Ayeuna bagian sahifah 59. Sifat anu nomor ka-16 nih. Urang nunggu heula. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatus salisata asyarata. Isim adat murakkab mabni fathah. Walaupun jadi sifat dina as-sifatu ropa. Asalnya serta asal ge ropa sebenarnya dan mabni fathah karena isim adat murakkab. As-sifatus salisata asyarata utai sifat kang kaping 16. Min sifatihi ta'ala saking pirang-pirang sifatnya Allah ta'ala qawluhu ta'ala aliman. Iku anane Allah ta'ala maha suci Allah saking nyerupa dening makhluk aliman iku kang weruh. Wahya sifatun qa'imatun bidzatihi ta'ala ghairu mawjudatin wala ma'dumatin. Wahya lantawihya sifat qawluhu ta'ala aliman. Sifatun iku sawiji sifat qaimatun kang jumeneng bidzatihi ta'ala kalawan dzati Allah ta'ala ghairu mawjudatin kang oranana mawjud wala ma'dumatin lan orana langka. Wa hiya lan tawiyya sifat qauluhu ta'ala aliman ghairu ilmi iku sebiak sifat ilmu. Wa yajri hadza fil hadithi lan berjalan apa ikilah iki kaunuhu ta'ala aliman fil hadisi ing dalam sifatnya, fil hadisi ing dalam makhluk atau ing dalam kan agar teka. Wa misaluhu atau wa yajil berjalan hadha apa ikilah iki wahiyya gunuh ilmi fil hadisi ing dalam makhluk atau kang anyar teka. Wa misaluhu lan utai umpamane si wa misaluhu utai umpamane qaulu ta'ala anima ma taqaddama iku barang kang sedaya penting ing sima. Wal khilafu lan utai ikhtilaf lan utai perbedaan lan utai bending cewek bahasa Jawa mah. Bainal mu'tazilah tidak antara kaum mu'tazilah wa ahli sunnah dan ahli sunnah jari niku kang berjalan fihi ing dalam kaunuhu ta'ala alim.
fihi dalam ahli sunnah. Bainal mu'tazilati wa ahli sunnati jari ikukan berjalan fihi dalam kaunuhu ta'ala aliman. As-sifatus sabi'ata asyarata wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaran ngawas mah naik turun. Ieu keur meujeuhna turun urang. Hartina tos kabahas sabeneng anu kamari ge tinggal untuk persamaan doa. Mata di ceritakeun lagi simpel. Kalau misal umat tak pedama dijarin fihi hatinan tos ieu paham nu kahi anu pangalana teh. Paham ieu. Asifatus sadisata asyarata ari sifat anu nomor ka-16 sapumantos kamalun bahwa sifat nu wajib di Allah wajibna wajib akli hartina teh kaharti lamun ieu sifat teu aya di Allah. Panada 20 sadayana na kuari urang meningkat kana sifat nomor ka-16. Ari sifat anu nomor ka-16 min sifatihi ta'ala tina mang pirang-pirang sifat Allah subhanahu wa ta'ala anu jumlahnya 20 teh kaunuhu ta'ala aliman eta adalah keadaan Allah ta'ala aliman anu mengetahui. Jadi keadaan na situasi na keadaan anu mengetahui wahya sifatun qadimatun bidatihi ta'ala ta eta sifat keadaan Allah anu mengetahui kaayaan anu terang anu nyaho anu weruh cek bahasa Jawa mah eta adalah hiji sifat qodimatun anu eunteup bizatihi ta'ala dina zatna Allah ta'ala. Karena Allah itu zat bukan sifat, maka kasifatan zat mah ku sifat. Mana sifatna di antarna ieu keadaan anu mengetahui ghairu maujudatin sifat keadaan Allah anu mengetahui mah eta mah ghairu maujudatin henteu maujud henteu sampai ke meningkat karena martabat maujud. Andai kata dibuka hijab, ya mau sampai ketinggalan dengan jengkel, mau sampai ngabung keluk, ya tak keadaan anak terang. Karena ya tanpa gue rumah ujilatin, masuk karena kategori sifat maknawiyah. Maknawiyah mah gitu, Pak. Beda dengan maknawi. Maknawi mah, andai kata dibuka hijab, bisa ketinggalan. Model sifat ilmu, ketinggalan ya tanpa lamun dibuka hijab. Tapi lamun kaunuhu aliman, ya tanpa mau sampai ngebungkel, mual sampai ketinggali. Karena gue lu mau jelatin, karena masukkan sifat maknawiyah. Walau maklumatin disebut te ayam ada, ente sampai ngagubrak, ente sampai turun, karena derajat maklum hatina di antara ayah jeng te ayah. Ia mawasitoh antara ayah jeng te ayah. Disebut ayah jatah ketempo, disebut te ayah sama sekali mah jaya. Abstrak. Eta sifat kaunuhu aliman. Wahya wairun ilmi, apakah serua merujuk sifat ilmu? Ya mirip kan? Sifat Allah anu wajib diantara kan sifat ilmu. Ayat ini kaunuhu aliman. Keadaan ari itu mah ilmu, ari itu mah aliman, beda. Wahya wairun ilmi. Ari sifat kaunuhu aliman mah atuh lain deui. Beda deui jeung sifat ilmu. Ari sifat ilmu mah masuk kana kategori sifat maknawi. Andai kata dibuka hijab, eta sifat ilmu Allah ketinggali kurang ke. Ngejangkelek gitu, ngebentuk. Ayah ketinggali sifat ilmu. Tapi keada, lamun aliman mah teu. Ari ilmu mah, sifat ilmu anu nempel di Allah. Ari aliman mah, sifat keadaana. Keadaan Allah anu terang. Beda kan ya, antara terang, eujeun keadaana anu terang. Nyaho, eujeun keadaana anu nyaho. Beda. Wa yajri hadza fil hadis. Nah, ieu tes wa yajri hadza berjalan di keadaan ieu teh nya wa yajri hadza fil hadis. Berjalan di ieu dina sifat dina ieu dina hadis dina makhluk hartina urang ge makhluk kitu. Lamun urang kasifatan ku sifat ilmu laju ku Allah dipere di sifat naon keadaan anu terang. Eta geus sarua sifat ilmu anu aya di diri urang andai kata dibuka hijab mah katingali. Tapi keadaan anu terang nama keadaan anu uninga mah eta teu tekat tempo. Moal sampaikeun mencapai kana derajat maujud.
Nggak disebut tuh ayat sama sekali mah itu. Karena ghairu mawjudatin wa ghairu ma'lumatin. Eta berjalan di dunia makhluk. Maka ngeunaha mah nya wa yajran berjalan hadza apa ikilah iki wa hiya ghairu ilmi fil hadisi ing dalam makhluk. Wa misaluhu mata qadama. Wa misaluhu ari contohna eta adalah keterangan tus kalangkung bae. Mana keterangan tus kalangkung? Jadi Allah nyiptakeun sifat ilmu dina si Jaed misal. Keren nyontoan anu hadis. Si Jaed ku Allah disipatan ku sifat ilmu. Jadi mengetahui kana sesuatu. Kana gajah menina nyaho, kana hembe nyaho. Berarti kasipatan ku sifat ilmu mengetahui kana sesuatu sesuai jeung buktina. Laju di Allah nyiptakeun dina si Jaed keadaan anu terang. Jadi aya ilmu dina Jaed, aya adiman. Ilmu mengetahui kana sesuatu sesuai fakta. Nah, hari ini mana keadaan anak mengetahui sesuatu teh sesuai fakta. Nah, keadaan apa beda ada antara ilmu nang aja keadaan anak mengetahui. Nah, itu misal gininya. Jadi Allah gitu, Allah kasih patan kusipat ilmu, Allah kasih patan kusipat kau dulu adiman. Seru apa oke? Okay. Kasih patan kusipat ilmu, kasih patan kusipat kau dulu adiman. Jadi ilmu aja adiman beda. Wal khilafu baina mu'tazilati wa ahli sunnati jarin fihi. Ari perselisihan, ari perbedaan di antara kalangan Mu'tazilah jeung kalangan ahli sunnah wal jamaah jarin eta berjalan di fihi dina masalah eta dina masalah sifat kaunuhu aliman teh. Artinya kumaha? Lamun cah ahli sunnah wal jamaah mah eta sifat ilmu anu aya dina si Jaed eta adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Laju keadaan apa? Biasana kan setiap hiji jalma memiliki sifat ilmu otomatis keadaan mengetahui kan. Keadaan mengetahui eta keadaan anu mengetahui ya, meunang Allah Subhanahu wa taala. Tapi cek mutajilna lain. Allah mah ngan ukur nyiptakeun ilmu doang dina si Jaed. Adapun masalah keadaan anu mengetahui eta mah otomatis timbul dengan sendirina tina sifat ilmu tersebut. Pokona mah setiap hiji zat, setiap hiji makhluk ngabogaan sifat ilmu otomatis keadaan mengetahui. Setiap hiji makhluk ngabogaan sifat kuat pasti keadaan kuat. Cek Mu'tazilah eta. Ari cek Ahlus Sunnah wal Jamaah mah iya tu kami menciptakan Allah. Ilmu nadina si Jaed menang Allah, keadaan anu mengetahui ge menang ditakdir Allah Subhanahu wa taala. Nah eta terjadi di perselisihan dirinya. Sarua jeung dina sifat qudrah, dina sifat iradah. Sifat ilmu ge sarua. Cuman cek ahli sunnah wal jamaah mah ngaranna talazum akli, hatina idza wujidal ilmu wujida qaulul ulama. Lamun si Jaed ku Allah diciptakan sifat ilmu di dirina eta biasa nangis jadi sunatullah Allah nyiptakan deh keadaan anu mengetahui tapi cek anu sunat mah kabeh ge meunangin Allah cuman tarasun akli lit gunulit itu moal bisa dipisahkan ketika Allah nyiptakan ilmu dina hiji jelema pasti Allah didinya nyiptakan keadaan anu mengetahui jadi ulah berasumsi bahwa keadaan anu mengetahui nama meunang timbul sendiri tina sifat ilmu itu menang Allah kena cuman talazum akli artinya sabun Allah nyiptakan ilmu didinya pasti didinya aya keadaan anu mengetahui beda jeung Mu'tazilah. Mu'tazilah mah gitu lah keadaan anu mengetahui mah tetap lain lain dengan nyiptakan Allah timbul tina sifat ilmu nah dengan sendiri nah. As-sifatus sabi'ata asyarata wallahu a'lam bishawab.